Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luna Maya jeung Zaskia Gotik ngajawab salamna kakaraksa eutik. Ya kira-kira dulur ngupingkeun tausiah teh jisim kuring semangat. Nah make leuleus. Geus dahar can. Lapar teu? Urang mah lapar. Ibu bapa jamaah sadayana as'ada rahimakumullah, hayu urang tembongkeun rasa semangat urang sararea ka Gusti Allah pada malam hari ini, bahwa urang sararea dina ieu kesempatan ku Gusti Allah dipaparinan taufik jeung hidayah daek ngaji. Alhamdulillah. Malah mandar didorong doa ku jisim kuring dulur, mudah-mudahan nu nembongkeun rasa sumangetna ngalangkungan kompak ngawaler salam ti jisim kuring didoakeun. Ya Allah, mudah-mudahan ketika mulih tieu patempatan sing dibere nasib nincak tanah suci Mekah. Amin. Nu teu ngajawab salam ge sarua Gusti, mudah-mudahan balik ti dieu sing nincak tai. Amin. Mata kulah malaweng jawab salam nasing kompak tancepkeun kaikhlasan dina manah, malah mandar babarengan. Siap? Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal fata quwwatan shadidah. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a risalatah. Amma ba'd. Nasru minallahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Qala Allahu ta'ala wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udzu billahi samiil alimi minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna azabi syadid. Wa qala ta'ala aidan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi. Ya Allah,
Sallu alaihi wasallimu taslima. Kira-kira ieu momen jisim kuring rek ngajak ngawas salawat ka urang dieu babarengan siap? Ridho, ikhlas. Allahumma salli wa sallim wa barik lain goreng dulur enggak jawab Allah teh alus alus nanama enggak nuleweh mantep nuleweh ngepas mas solawat dijawabna teh dulurku solawat dijawabku so eta dijawabku so coba sallallahu alaihi yo aduh aing ngene eueuh dukungan pisan euy aing teu bisa tarik ceramah teh ceuk kurang cager batuk bari nahan batuk we ngawangkong ge ieu teh aing teu dituluykeun sieun teu bebenangan sing kompak bareng-bareng ah siap siap Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi ya rafi'an syani wa daraji ya rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani wa daraji atfantai ya jiratal alami ya ughailal judi wal karami mangga ya rasulallah ya rafi'an syani wa daraji ya rasulallah ya rafi'an syani wa daraji atfantaya ratal alami ya ughailal ju wa bi ayatil qur'ani unu fanta'il fina akhal wa ghani na'riful bataha wa ta'rifuna wa safa wal baitu ya'lafuna mangga ya rafi'an syani wa daraji ya rasulullah salamun alaik ya rafi'an syani wa atfantai ya jiratal alami
ya ukhailal judi wal Allahumma salli wa sallim wa barik. Aduh. Siap ngupingkeun tausiahna sakedeung siap? Setengah jam? Sajam? Dua jam? Tilu jam? Nepi ka subuh? Nyada aing teh wayang golek meureunnya. Alhamdulillah antusias kana pangaosan urang dieu luar biasa. Alhamdulillah. Berarti ieu teh tanda-tanda bahwa urang dieu teh ahli kana ngawadul sia. Di mana aya ngaji ti ka subuh? Hormaten jisim kuring kersana juru catur pengatur waktu pembawa acara garis miring MC garis bingkeng protokol garis dengdek master of ceremony yang saya hormati semoga Allah muliakan amin. Wabil khusus segenap rengrengan para alimil ulama kiai ajengan asyatid asyatidah para guru-guru jisim kuring wabil khusus al-mukarom setempat oge pangersapun guru kiai dalang aing wayangna meureunnya. Alhamdulillah anu pangapunten teu tiasa diwincik namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang anu sami tokoh agama khususna nu aya di wilayah kampung. Otong malotot atuh seteh Kang. Aing mah kieu aing mah balik leutik teh perih. Ho eta maksudna intina mah dulur urang doakeun heula guru-guru urang sadayana kiai ajengan asatid asatida khususna nu hadir di patempatan muga-muga ya Allah marantena sing diparaoskeun yuswana kalayan yuswa anu tawilah amin sing dijembarkeun milik rizkina kalayan rizki anu barokah keluargana sing sakinah mawadah warohmah marurang kalihna sing saroleh tur sarolihah tiasa istiqomah dina ibadah getol pulang anting nincak tanah suci Mekah akhir hayatna sing husnul khotimah beh dituna dilebetkeun kana jannah ya robbal teka kantun aparatul pemerintahan minal adenal wilayah ilal a'lal wilayah tiwit bawahan dugikeun ka atasan baik TNI, Polri, Sipil, anuku jisim kuring dipihurmat para tokoh masyarakat, para tokoh terkemuka pemuda harapan bangsa, pemudi harapan pertiwi as'ada rahimakumullah wabil khusus segenap jajaran rengrengan panitia yang alhamdulillah pada malam hari ini dikokojoan ku para pemuda sapu tangan dalam celana tepuk tangannya mana untuk para pemuda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kita doakan mudah-mudahan ya para pemuda sing dijantenkeun pemuda anu istiqomah kana kasaean. Amin. Atuh teu kakantun ibu miwah bapa sadayana anu hempak merbayak sadina ieu patempatan anu ridho lillahi ta'ala ngalengkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua pananganna dongkap ka ieu majelisna Allah tujuan tiada lain dan tiada bukan ibu bapa pemuda miwah pemudi urang kikiaan teh tingali hiji hayang meunangkeun ridona Allah rahmat ti Gusti Allah malah mandar magfirah ti Gusti Allah ngalangkungan syariat talabul ail mudah-mudahan salengka sapari pola sabobot saigel sapihanean hiji sing janten kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana amin. Jujur saya katakan Kang hawa na ngaji mah wegah berat karasana. Bu, ibu ayah, ibu araraya, bu ayah, bu hawa nangaos abot, karaos nate cara boga penyakit tunduh dipake ngaji mah oce ngapleh betul. Tecara dipake nonton acara sinetron, tecara dipake ninggali tayangan televisi. Komo jam sakima cocok nage ngejedog di tengah imagek diuk dina kursi posisi bari kaayaan ngopi jetret nyetrekeun layar televisi nu ditongton gelombangna MNC TV
Di situ ada tema judulna Tekilau Dangdut Indonesia anu disingkat jadi KADE. Anu dikokojoan ku seminir kriwil yang dites pesertanya dengan kalimat nada ta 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 ta. Onyur jurib dangdut tungkul. Ka panggih kuaing euy. Mata kantong aneh ieu ngaji berat ieu pangaosan abot karasana. Kenapa? Karena ngaji itu adalah ibadah. Kangaran-ngaran ibadah pasti moal jauh jeung moal luput tina godaan miwah gangguan ti setan. Betul. Matak jangan heran salat berat, ngaji ge puasa ge zakat ge. Matak pantas ulama berani berpendapat dalam kitabnya cek ulama Allah ibadatu la yaqilu ma'nahu. Nu ngaranna ibadah teh dulur moal kaharti lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa munggu hawa nafsu. Anjir cawerang euy. Oh dukungan pisan ka aing teh. Da eta tuh ustad ari sugan aing teh nu jauh mati suka bumi bari boga gelar Arjuna Buddha ajengan jangkung badag airu kutuk teh sagede leuncah. Tapi tenanon dulur nu penting kasumangetan ulah leungit balikan di bareng-bareng jawab sing kompak ah siap siap siap. Jadi dulur nu ngaranna ibadah teh moal kaharti lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa menurut hawa nafsu. Dua punten kasepuan da kudu dikieukeun ngaji jaman now mah geuningan. Kumaha aing kabagian peuting? Ceuk aing nu leutik heulakeun tadi teh. Aduh Wios sim kuring ceramah di kia-kia Wios. Wios. Geus urang singket lah nu penting urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rasulullah, mudah-mudahan wasilah riung mungpulung urang sararea dina ieu kesempatan Gusti sehingga jadikeun asbabiah di kiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Amin. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana nu seperti kieu Kang. Mudah-mudahan diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta. Ah, paksa. Tinggal ke arep di komandoan. Leungeut leber nyebut Allah dimulai. Siap? Siap. Lamun teleupeun wayahna ulah wae ka eureun. Siap? Bismillah. Mudah-mudahan isukan sing buru-buru para rae panyakitna. Amin teh kitu bodah tuh.
Genah henteu? Raos henteu? Dikoro atel sorak serak beuteung leres. Tapi ngaji Al-Qur'an dibarengan jeung seni nama nikmatur indah alhamdulillah. Pepatah pujangga mengatakan dengan agama hidup menjadi terarah, dengan ilmu hidup akan terasa mudah, dan dengan seni hidup ini akan menjadi indah, akan menjadi indah alhamdulillah. Angkat ibu ulah mentang-mentang dengan seni hidup ini menjadi indah. Belajar lagu Al-Qur'an teu pernah asup ka pasantren Qur'an teu pernah bada maghrib ngaji Al-Qur'an da inget dengan seni hidup ini menjadi indah ari jalan teung teh ara'aita allazi yukadzibu bidin padalika allazi yad'ul yatim genah henteu genah henteu genah on sekan kudu bisa ngan kade teh didinya geus diajar lagu Al-Qur'an ngalagu naon we dareng teh make lagu Al-Qur'an. Contoh, walanku wadalima rupa rupa warnanya merah kuning kelabu merah muda tukang judi bahaya teu? Bahaya. Kenapa? Sebab salah nempatkeun. Salah nempat. Aduh, leres teh. Pengen dong heula bios. Oke. Ieu nu saha ieu? Lanti. Bismillahirrahmanirrahim. Tangpi. Kameramen. Bismillahirrahmanirrahim. Bidah nanti sadayana singkuring kirang sehat. Aduh lalu lah sekarang saya singkuring pada ngelaksanakan eueut. Mudah-mudahan ku Gusti Allah sing disalametkeun. Amin. Jadi ingat baheula keur di pasantren. Baheula keur di pasantren minum teh cai heran. Ayeuna ge. Kita naon cing-cing ieu pamudana gararang. Pamuda di dieu mah tukang lalajo TV nu kieu loba iklanna dina TV, betul. Bahwa air putih merupakan air yang sangat murah. Aduh, kuring kana barang sate amun sama. Atuh cocok lagi terserah kieu mah susu jahe. Punten pamuda lain nyiniran bejaan. Aduh, maknya di mana-mana sok dibere di dieu teu amin amin. Geun mangir sa mikir. Oh, punten-punten heureuna, campur heureuna. Kita bae kana bahasa. Kurang malah ngalecehkan tapi mangrupakan patiroh yang para-parawan
maneh moal ngerasa milana es kuning bakal kalaman jadi ini peot lu tadi nak kulit gelis kawanti-wanti endah kabina-bina 50 tahun kemudian aku cecas tiga dorong dok menanggal susu ngapleh nepi kana bujal atau budakna gegeroan hayang nyusu dah gampang tinggal medol we jalan kelek ulah sombong sia jadi parawan hampura mah lain ngalecehkeun tapi rek ngelingan ka parawan ibaratnya seperti menanam satu biji anu satu biji teh menjadi tujuh tangkai anu tujuh tangkai teh menjadi seratus biji alhamdulillah. Ibu dan bapak berinfak di jalan agama Allah untuk menyukseskan ieu acara nu gedena 1.000 rupiah maka ku Allah bakal dibalesna oge 700.000 alhamdulillah. Ibu dan bapak berinfak di jalan agama Allah pikeun santunan anak yatim dina ieu wengi gedena 10.000 rupiah maka ku Allah akan dibalas dengan 7 juta alhamdulillah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Semakin banyak ibu dan bapak berinfak di jalan agama Allah, semakin banyak pula Allah akan melipat gandakan naon rupa nu kurang geus dikaluarkeun yang didasari dengan ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Matak sakali di urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan ya Allah ya Rasulullah naon rupa nu parantos dikorbankeun ku ibu miwah bapak pamudi miwah pamudana. Tiwit harta harti tanagi katut emu tanana Gusti boro-boro di akhirat di dunia keneh Gusti sing enggal dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda amin ya robbal teraskeun lanjut jut nyut nginum deui wios aduh aslina leuleus euy. Bismillahirrahmanirrahim. Ah iya dewe nu aya. Tis. Ah yang susu jahe. Waduh Kang lain nyiniran lain ngingetan bisi poho. Hampura ku sabab ieu kondisi parantos wengi sim kuring ceramah moal panjang-panjang ibu bapa tapi arek musyawarah heula sawios sim kuring ceramah kirang sehat wios sawios batuk sawios capek sawios lapar sawios modar goblok sia geus we sim kuring ceramah moal panjang-panjang estuning arek singkat padat melekat dan penting urang mah balik mawa ilmu nu manfaat tu sama geus kana hakanaon pikiranna ge geus ah ibu bapak jamaah sadayana asada rahimakumullah singkat kata singkat cerita dulur ieu menit anu paceuwit-ceuwit poe anu patele-tele jam anu pantai-antai minggu anu patunggu-tunggu bulan anu pateang-teang tahun anu pauntun-untun leungit menit datang jam leungit jam datang poe leungit poe datang minggu leungit minggu datang bulan leungit bulan datang tahun alhamdulillah Kang dari tahun ke tahun teu karaos urang sararea ku Gusti Allah masih keneh dititipan yuswa kalayan diantar kesehatan sinareng ka afiatan sehat enteupna kana jasmani afiat enteupna kana rohani urang sararea tiasa nincak deui tahun baru 1440 Hijriah alhamdulillah yuk ieu momen urang manfaatkeun ku urang sahade-hadena